aing awewe nu kamari nu duaan sugan aing awewe bener. Orta aing diporotan, ATM aing beak deui aing pusing aing. Kamari mah loba gaya na di rumah ieu teh. Nemong-nemong awewe mobil mah motor mah uang beak kabeh. Heureuyan ku aing timun. Bah. Ah, aing masang nomor wae ieu mah euy. Bah, aing ngahayang nomor bah. Ek masang bah. Hayang bah nomor bah. Aya syaratna. Naon bah syaratna? Jual kolor heula. Atuh bah aing meureun teu disalempak ge teh di kolor mah euy. Era salempak aing. Tapi janji kudu dijual kolorna. Kasaha bah ngajual na bah? Ka awewe. Ayeuna bah. Rek ayeuna bae rek isuk bae. Wah, ayeuna we bah. Ke urang balik di kadinya ngajual heula kolor. Jagoan bah. Antepkeun sia cing gawean yang ngajual kolor tengah peuting kieu. Rek kasaha ngajual kolor. Bongana da poe kamari mah manasan we terus ka urang teh. Can aya mobil naon? Wah, awewe. Lompat kene tuh. Ya, Neng. Basa kamari mah buat aturan aya nu pikeut ka nemong-nemong mobil, motor mah, HP mah, ipon-ipon teh aya nepi ka jeung istri kumaha tah? Kieu tah. Ganding-ganding duaan. Ah teh keur teh. Gaya kitu Mas. Pas tadi ke jalan ti ditu. Di dieu calik tah. Make kolor jigana mah seket ngarupana ku awe eta teh. Jigana kitu, A. Dan bieu teh kuatnya di heureuyan kita ngejual kolor. Yang kena juri berapa lain dan ngali tangkal itu gede pan empat kah itu antep kenanya gawean ya orang meningkat orang makan makan lah tak iya je lemak nak ih kuna orang yang malu lompatan eh burang burak naon injem mula apa yang sakedeng cicing erek injem naon lu sakedeng sakedeng injem erek naon hula erek ngobrol sakedeng sok atuh sok I, orang tak di dia sok di dia sok tak ngajual kolor kersatnya. Sok ada ek wae tong ngajual kolor. Jang naon kolor? Ih, pan urang meunang syarat tadi teh euy. Syarat di mana? Di si Embah. Rek masang angka urang teh ti tangga jual kolor ka awewe. Ieu Neng jalmina teh nu kuat tadi di ieu. Bae. Nya sok ge. Beser Neng. Baraha? Bae lah 2000 oge. Teu naon. Da mun penting mah ka awewe ngajualna. Sok lah anu lah. Yeuh. Aja kena gue lah. Mungkin. Eh, orang rumah safety. 2000 ya. Siap. Nuhunnya. Ayo, Neng. Nuhun pisan. Nuhunnya. Iya. Cana. Alim. Alim aja. Alim aja. Cana, Neng. Bah. Bah. Ah, si Abah yang mau PHP gitu. Bah, orang harus ngejual kolor, Bah. Mana dijual 2000, gue yang mau. Ah. Sial.